Lujung Enjing, warga kota Tasikmalaya. Sampurasun Sobat Satya Radio Sasmita. Patepang deui sareng Siti anu geulis, sareng Sarah anu manis, dina Radio Sasmita FM anu bade maturan ti awal dugi ka akhir. Sapertos biasa, arurang bakal ngamaparkeun warta anu nuju ngetren panganyarna. Oge, mindangkeun lagu-lagu hits anu bari nyieun isuk sobat muda sakalian tetap semangat jeung happy. Oh nya, teu hilap kangge anu bade nitip salam-salam sareng request lagu Sunda, tiasa nge-SMS atawa nelpon ka nomor 0804-768-1-0707. Diulang deinya, 0804-768-1-0707. Diantos requestna. Sanggeus ngarogepkeun lagu tangtu sobat beki sumanget kan? Kangge acara ayeuna, Kinanti salaku reporter bade ngabacakeun warta panganyarna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang tepang deui sareng simkuring Kinanti. Dina warta nu anyar Radio Sasmita FM. Sababaraha menit kapayun simkuring bade maturan sobat Satya Sasmita FM. Kalawan kosongna minyak goreng. Pemerintah ngalangkungan Kamentrian Perdagangan ngaluarkeun kebijakan harga egra tertinggi atau HET. Harga HET ieu berlaku ti saminggu kapengker kanggo minyak goreng kemasan curah, kemasan sederhana, sareng kemasan premium. Rinciana nyaeta Rp52.000 kanggo minyak goreng 2 liter. Harga minyak goreng kantos turun ke harga Rp13.000. Harga Rp13.000 ieu terbatas barangna. Harga anu ayeuna Rp52.000 stok barangna loba. Rupana sakitu wae warta nu parantos tiasa simkuring dugikeun ka sobat Satya Sasmita FM. Tah geuning tos aya SMS anu lebet, urang bacakeun we nya. Assalamualaikum Teteh Siti anu geulis sareng Teteh Sarah anu manis. Bade salam-salam kangge barudak Cilembang anu asok nongkrong di CFD. Nyuhunkeun laguna Kembang Lamunan ti Deti Kurnia. Hatur nuhun Teteh. Wah, kumaha CFD ayeuna rame? Pasti rame atuh. Titip kangge sobat Satya tetep ngangge maskernya sareng matuhan protokol kesehatan.
Buku nyaeta Jembatan Ilmu. Hayu urang ngajukeun bangsa Indonesia ku nonoman resep maca. Layanan ieu disanggakeun ku Radio Sasmita FM. Neng nuju naon? Main game mah. Nah, main game wae. Ieu teh nuju ka resep bu. Mending sareng mamah urang maca yuk. Enjing-enjing kieu mah waktu pangsaen kanggo maca. Hayu. Dilajengkeun kangge SMS anu kadua. Assalamualaikum teteh penyiar. Waalaikumsalam. Abdi sareng Ima di Palihan Situ Gede bade salam-salam kanggo kabogoh abdi anu aya di kidul. Abdi bade mundut lagu darso kabogoh jauh. Hatur nuhun. Aduh LDR menikarunya. Ah pasti tetiasa malam mingguan. Sing sabarnya diantos laguna. Oh,
rupa panyawat, kanker, liver, jantung, asma, paru-paru, tumor, jeung rea-rea deui. Klinik Tangpong masihan garansi 80%. Hayu sumpengan Klinik Tangpong, Jalan Sukaresik nomor 30 Tasikmalaya. Klinik Tangpong pasti damang. Kangge nu bade titip salam-salam sareng request lagu Sunda, tiasa nge-SMS atawa nge-nelpon ka nomor 0804-768-1-0707. Diulang deunya, 0804-768-1-0707. Assalamualaikum teteh penyiar. Waalaikumsalam, sareng saha di mana? Sareng Ima di Palihan Situ Gede. Sasmita PM. Jaya euy. Mangga Ning Ima, bade nitip salam kanggo saha? Bade titip salam kangge Abdul di MIPA 5 nu sok ngalawak wae sareng sadaya rerencangan di MIPA 5 nu dipikadedeh ku abdi. Teteh abdi bade ukeun lagu Jang ti Rita Tila. Siap, bade diputerkeun laguna diantosnya. Hatur nuhun, Sasmita Jaya euy. Mohon teteh diantos, hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan.
Hatur nuhun kangge sobat radio Sasmita anu parantos ngadangukeun ti awal dugi ka akhir. Buasaniten ayana ti parapatan. Hapunten abdi hapunten kana sadayana kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.